Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi ja'ala syahra ramadhana syahran unzila fihi al-Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin alladzi la nabiyya ba'dah wa la rasula ba'dah wa ballagha risalatah fa nad'ullaha yudawima as-salata wassalam alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, bapak-bapak, ibu-ibu, wargi sadayana, parantos kersa nyumponan pangulem pribados sakulawarga oge keluarga besar Pondok Pesantren Al-Ihya anu aya di lembur urang, cek urang lembur Karangcegah. Mang ayeuna kaleresan insyaallah hampir 80% nu hadir di majelis, hampir 80% memang orang Karangcegah. Kacampuran ku ustad panginten kirang langkung aya 160 anu memang biasa ya, 100 anu parantos biasa unggal sasi dongkap ka Al-Ihya sami-sami ngaos dinu majelisna Habib Soleh. Anu 60 mah panitia pengumpulan data kang dan uleman kanggo acara kaping 20 genep. Jadi insyaallah kaping 20 genep pribados ngulem sadaya guru-guru ngaji sakabupaten Subang. Jadi ngulem mah 3.000 gitu. Kalaresan aya rezekina baju teh salah cetak dititah 2 titah 20.000 10.000 pasang, ari nyeuna kalah ka 20.000 pasang jadi leuwih 10.000. Jadi tadi narek nempikeun merek ka mamang ka bibi, jadina kapi adi kapi lanceuk kabere kabeh insyaallah. Guru-guru ngaji tadi narek ngan 100, tapi alhamdulillah insyaallah sakabupaten Subang aya sugan aya 3.000 mah insyaallah kabagean kabeh gitu. Bagian sadayana intun oge abdi ka Demak aya 300 pondok di Demak. Jadi di Demak aya pondok Arba'in pimpinan Kiai Muharrar kantos diulem ka dieu ku abdi. Gaduh metode nahu sorof lugo sae pisan Arba'in manehna apal sadaya kitab nahu sorof lugo di Julumiyah Imriti apa sadaya diskemakeun disingkat diajarkeun 40 poe hafal. Memang lain hafal perkataana tapi hafal materi intisarina sampai tiasa makna iqrob budak teh dalam 40 hari. Di ayeuna di ditu di dieu nuju ngabangun asrama, di ditu ngabangun oge asrama. Sabab barudak abdi insyaallah didoana ti bapak ibu sadayana ayeuna nuju
mondok pelatihan bahasa Inggris judul nama, tapi hakikat nama tarbiyah ya, tarbiyah, hakikat nama tarbiyah. Insya Allah beres bulan Juni atau Nabi Juli di Lamongan. Nah, jadi insya Allah kalau lamun kali ya bisa ngajar bahasa Inggris, ngajar bahasa Inggris. Dengan bahasa Inggris mau diajarkan di awal di aliyah, mau di TK keneh mah moal wakaf. Sabab jelema lamun diajar bahasa jadi bahasa teh budaya. Sok tingali bapak ibu ya, coba ibu-ibu ya, sok ibu mah sok rame sorangan duka can menang tempat juga can menang baju gitu. Ibu-ibu Sugante teh kadango eleh ku sorangan gitu tuh. Syukur bisa nyaut mah. Nah, ibu-ibu kantos teu ningali budak leutik jeung indung bapana ngomong bahasa Inggris. Hah? Henteu, aduh, katempo canya bokota pisan teh. Nah, lamun urang ningali budaknya lain di Indonesia, lain disebut jelas lah di Indonesia, Jakarta ke Indonesia rada pantes. Di lembur nyamudik, lamun engke aya nu mudik di kota ya urang karang cegat di kota cicing pulang ngomong dihareupeun ninina jeung akina bahasa Indonesia gitu bisa ngomongna jeung bapakna jeung indungna ngomong bahasa Inggris. Hah? Seueur nu kitu teh. Sabab naon? Hayang ningalikeun bisi pajarkeun teu bisa bahasa Inggris. Padahal harita diperlukan teu bahasa Inggris. Diperlukan teu perlu. Perlu nage ngomong bahasa Sunda, akina ninina eta budak teh teu bisaeun boro-boro bahasa Inggris, mungkin bahasa Indonesia misalkan teu bisa, diajak ngomong bahasa Inggris keur naon. Nah, rata-rata jelema anu diajar bahasa Inggris ti leutik-leutik keneh ti TK keneh geus bisa bahasa Inggris. 99% hayang nunjuk-nunjukkeun manehna bisa bahasa Inggris. Benar enggak? Beres enggak? Tah, mantap. Sabab naon nya kitu budayana. Nunjukkeun. Jadi teu aya tawadu. Hah? Padahal budak TK perlu tuh budak TK bisa ngomong bahasa Inggris. Peryogi teu? Teu peryogi. Emang budak eta rek ditaka Inggris ke Australia sorangan. Ya? Mantap dibalik budak TK karek 5 tahun geus bisa bahasa Inggris. Ai indung bapana tuh nyaho toilet acan. Nah, jadi insyaallah kayak orang karang cegah gitu, terutama nunggus bapak-bapak gitu ta. Jadi ada baiknya. Udah mungkin insyaallah lah dalam beberapa tahun ini bakal dongkap ketika sudah cukup kita akan buat tuh kelas reguler ke bapak-bapak ibu-ibu. Jadi abdi ngulam di antawisna dinten ayeuna jadi ulah pondok teh sorangan we hampura ya diundang ka dieu. Dari kedatangan bumina hiji-hiji aya 400 bumi lila gitu. Jadina lain kiai na santri, jadi kiai na naon? Kiai na tatangga gitu. Jadi hampura. Dan tadi aya rerencangan wali santri ge ada ku abdi tara dipanggihan. Da abdi lain kiai wali santri. Mantaka babaturan anu babaturan nu anakna di dieu ikrar pertamana maneh budak di dieu wayahna sementara lain babaturan urang. Sabab naon? Demi pendidikan anak. Lamun anak nempok bapana layeut jeung kiaina budak teh ngarasa kiai babaturan bapak urang. Kurang taat, kurang hormat, wani ngalawan ka guruna gitu. Tapi dia kurang dilarang teu meunang.
ya anak babaturan ayah nu dipulangkeun ayah sababna demi pendidikan anakna. Alhamdulillah mayoritas bisa mengikuti dan hasilnya bagus-bagus. Tapi dia bahasa Inggris teh henteu di hari awal beda jeung bahasa Arab, bahasa Quran ya. Mantap diajar ilmu teh ya di dia di pondok Al-Ihya diutamakeun teh akhlak. Terus kakarak amal, kakarak ilmu. Tentu ilmu itu nu utama. Jalma jadi mulia gara-gara ilmu. Kunaon ayeuna Kanjeng Nabi Adam alaihissalam ya luluhur urang nepikeun ka urang sadayana leuwih mulia daripada makhluk anu sejenna. Ku sabab urang manusia ku Allah dibere rezeki ilmu. Wa 'allama Adamal asma. Jadi Kanjeng Nabi Adam dibere nyaho ku Allah ilmu, nyaho nama-nama. Sedengkeun para malaikat, jin, iblis, komo dedengkot nareta itu bere nyaho. Mata ku ilmu jalma bisa jadi mulia ku sabab ilmu. Tapi ilmu teu aya gunana lamun teu diamalkeun. Sabab ilmu teh syaratna amal. Mantap lamun di pondok dibere ilmu hungkul henteu dititah ngamalkeun entong mondok we. Da ilmu mah di sakola ge aya. Ilmu di sakola aya teh? Aya. Tuh kudu sakola, di Google ge aya. Aya ilmu dina Google, dina HP aya ilmu. Aya. Jadi lamun hanya sekedar ingin tahu ya, ilmu hanya sebagai pengetahuan, geus kudu sakola, geus kudu mondok, dinu HP we. Cukup. Tapi kunaon kudu sakola supaya henteu salah paham. Tidak mengetahui dan tidak salah memahami apa yang diketahui. Terus kunaon henteu sakola hungkul make mondok sagala supaya apa yang diketahui dan dipahami bisa diamalkan. Mata hampura pisan pangpangna ka tetangga nu araradak ya. Nah, binyai cici gitu nya. Pak Dadang gitu. Pak RW Sukenda, RT Sukenda, itu Pak Adek nah hampura. Jeung tantu nu sanes Mang Ade Goler, Mang Ade Goler hadirnya insyaallah nya aya Mang Ade Goler. Aya? Ya. Aya tuh, aya 3 nu ngajawabna oge. Hampura kagandengan, nya si pasti gandengna nepikeun ka Mang Nurkim oge gitu. Berang penting. Ya, buka gandengan ku ngabangun, ku kagandeng budak. Ya, kadang-kadang sing jarit budak teh. Emang ku abdi teh teu dilarang, hampura. Lain teu apa ngagandengan gitunya. Sabab komo budakan umurna belasan tahun. Lamun disengker kuna ngomong-ngomong acan gitunya, engke bisi stres. Tapi mudah-mudahan ku abdi sadayana, ku santri-santri sadayana didoakeun. Sadayana tatangga utamana nu adeg nu kagandengan tantu sadayana urang lembur karang cegah khususna gitu. Mudah-mudahan jeung insyaallah eta anu kadenge ayeuna syariatna alat berat teriakana barudak gitunya muprodak boh teriakanana boh senamna budak teh boh olahragana boh ngajina insyaallah engke di surga bakal diganti munadiya yunadi fil jannah. Jadi menjadi panggilan-panggilan surga. Insyaallah kariduan Bapak Ibu sadayana dibales ku Allah ku surga nu pinuh ku suara-suara anu merdu.
Amin. Insyaallah. Insyaallah. Jadi dah mual aya nu sampurna. Komo abdi urang sadayana manusia teu aya nu sampurna, pasti aya kakurangan. Maka didinya aya sabar. Urang teh titah sabar, jeung sabar teh luas. Balasanana arduhas samawati wal ard, luasna langit jeung bumi. Eueuh ukuranana sabar mah. Sabab naon? Sabab berat. Mantak sing saha bisa sabar, pasti manehna bakal hasil. Dibere ku Allah pahala nu kacida gede. Abdi ge sabar. Ari niat abdi ngadirikeun pondok ieu ti iraha, ti nyantri baheula di gontor abdi geus niat. Ti umur 13 tahun abdi geus niat. Ngan abdi sabar heula. Umur 40 tahun kakarak ieu pondok didirikeun. 14 tahun saparantosna TK pondok ieu teh. Eta didirikeunana, dirintisna, ti mimiti TK didirikeun eta pondok dirintis. Jadi pondok didirikan teh 14 tahun saatosna dirintis. Jadi eta mah pondok teh karek teh sabaraha tahun jil geneng gitu. Kan berdiri karek 4 tahun sote. Dirintisna mah geus 18 tahun. Ieu ka ustad-ustad. Ieu teh Bapak Ibu, ieu ka urang Karangcegak aya 130 ustad ieu teh nu hadir di Kabupaten Subang nu ayeuna nya ngahiji jeung urang Karangcegak. Ngan wayana ka ustad-ustadnya ulah kasinggung lamun ngaistimewakeun urang Karangcegak kitu nya. Sabab ieu pang-pangna urang buka puasa ka Batur Salembur judul utama nama ieu teh. Tapi alhamdulillah kadongkapan ku para ustad-ustad sadayana. Sang ustazah tangtos. Jadi berdiri karek 4 tahun, tapi dirinti masih 14 tahun. Jadi kan abdi aya sok ngeusi pangajian, khutbah Jumat. Jadi kan teu kaget-kaget teuing urang Karangcegak mun abdi ngadirikeun pondok, meureun apal abdi lulusan pasantren leres. Kan teu kaget-kaget teuing, nya ai rada kaget, rada cepat gitu cenah teu siga pondok-pondok nu seje nya mah biasa. Geus biasa, baheula ge pan komo baheula abdi umur 20 tahun alhamdulillah ku Allah dipasparenan rezeki geus usaha. Hah? Wah, ai dedengean mun didengekeun da abdi mah tara loba ngadengekeun cek baturkeun bae da hirup mah. Urang mah sejatina hiji anging milari karidoan Allah. Anu dipake patokan eta. Cuk kurang jauh gitunya, keur mimiti gitunya. Tong boro ayeuna mulai meuli mobil, ayeuna meuli perusahaan, alhamdulillah, meuli bandara urang teh teh. Jadi ramai mah itu tah. Aero City, Kertajati, alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Tos KPC. Nanti sadayana 50. Nah, saparona leuwih. Naon make kudu dicaritakeun ieu keur ustad terutama. Jadi urang nguruskeun umat dakwah entong ka leader. Jadi lamun urang susah selain ku sabab urang ngajar ngaji. Ya, anu ieu insyaallah sebagianna aya kiai. Kieu jadi ustad jadi kiai teh susah ceuk saha. Abdi alhamdulillah di kiai teh tambah maju saha. Tambah tara diuruskeun tuh di encan aya pondok mah nya tuh di Batu Nunggul. Tong boro nu jauh-jauh. Karang Taruna wae ngaganggu wae. Ya, lamun didatangan we sugan betul nu jalma jauh. Paribasa padahal mah apa. Ayeuna mah alhamdulillah damang-damang wae. Liwat isuk ge liwat nguriling hayang ieu hayang ngadoa. Biasa abdi sok ngadoa teh sambil keliling teh jeung umi gitu. Jeung ya urang kitu ya mun urang keliling teh syukuran ditinggal teh bari didoakeun. Hidayah kahadian gitu. Lamun dipi kahayang sing kabeuli gitu. Bisa kalian berdoa. Kali liwat isuk oge ke Batu Nunggul.
suka nyimpang sok abdi kadinya teh ka pabrik minyak Galendo gitu. Tara nyimpang asup tahara. Soalna naon? Sieun balik deui ka zaman jahiliyah. Jadi sibuk nguruskeun usaha. Ya ini masih teu bisa pensiun, mun pensiun salah. Lamun pensiun jadi pengusaha meureunna nyeun pondok kudu minta sumbangan. Ya alhamdulillah. Nah, jadi aya ngarintis. Yang orang berjuang untuk kudu jadi entong hayang bersih ti jelema anu teu suka. Ya narana berjuang urang masaha timbang ustad, timbang kiai. Wajar aya nu teu resepeun mah. Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makhluk nupang mulia-muliana jelema resepeun kabeh henteu? Henteu, aya nu teu resepeun. Jadi biasa-biasa saja. Urang usaha mantap naon lillahi taala. Urang usaha maju cuk batur teh cenah. Wah, ieu mah tanya ka mana ieu? Ngomong kan. Munjung lah ka mana ieu gitu tah kan. Wiridanana naon gitu tah. Misalgeunana gitu. Ya. Wah, itu abus akal lamun teu munjung mah teu mungkin gitu tah. Ya kalau tidak masuk akal maka tidak masuk akal itu harus kita yakini. Yang kita tidak yakin dengan masuk akal, orang bisa dikatakan tidak iman. Yang lain mengkafir-kafir itu contoh. Allah Subhanahu wa taala ya, materi abdi tadi enjing. Ya kursi seperti itu. Abdi diulang deui nu tadi ngadangukeun ya takkid lah. Anu acan contoh. Allah Subhanahu wa taala ngadau mayyataqillah yaj'alahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, maka Allah akan ciptakan untuknya jalan keluar dari semua masalah yang dihadapinya, dan dia diberikan rezeki dari jalan yang tidak disangka-sangka. Bapak ibu ya, ustad-ustad mah tangtos apal ya, tapi di dia aya seueur ya tatanggi anu mungkin tidak apa. Asbabun nuzul daripada ayat ini. Ayat ini diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai pembenaran atas sebuah proses yang tidak masuk akal. Proses apa? Proses yang dialami oleh sahabat Auf bin Malik Asy-Syuja'i. Auf bin Malik ini anaknya sahabat ya, ini sahabat. Sahabat Auf bin Malik ini anaknya ikut berperang. Ya, bersama pasukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu ketika pasukan sudah pulang semua ke Madinah, anaknya tidak ada. Leungit budakna. Tah ieu nukur budakna leungit, budakna kabur, ya. Budakna atawa dililit hutang, pusing wae, nyeun pondok teu jadi-jadi, nyeun majelis teu jadi-jadi, atawa dakwah boro-boro disambut ku masyarakat, komo-komo didukung jeung disumbang mah nu aya di cibiran wae. Boleh mengamalkan ini. Karena ini ijazahnya langsung dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Auf bin Malik Asy-Syuja'i. Ngadu ya Auf teh ka Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, anak saya nggak ada pula bersama pasukan yang sudah pulang ini. Saya tanya kepada semuanya, apakah anak saya gugur, anak saya syahid, mati, terbunuh? Semuanya bilang tidak. Anakmu di antara jenazah yang kami cari tidak ada, tidak terbunuh. Tapi dia nggak ada. Anak saya kemana?
Lalu dawuhna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya sudah au, kamu sama istrimu baca la haula wala quwata illa billah. Naon? La haula wala quwata illa billah. Sadayana tos apal, ngancan sadayana yakin. Nah, ieu bedana, termasuk doa teh nu di ijazah ku guru jeung nu henteu di ijazah ku guru beda. Abdi di ijazah doa ku Habib Umar, dipanggil ke Jakarta memeh ka Kalteng. Habib Soleh nelpon, Haji kata Habib suruh datang. Alhamdulillah abdi di ijazah hiji doa itu. Habib-habib didinya sampai kan nyunkeun izin, ya Sep, kami minta izin ikut ijazah. Ya saya boleh Pak, boleh. Eta lanyang harupan naon wae rek dicigakakeun ku saha wae gitu. Isina mah ku jin genderowo gitu kan, ku jelema ku mafia ku mah mun maca doa eta beres. Kumaha we carana Allah tuh beres salamet. Amal dibejakeun doana. Salana teu sanggup abdi ngaijazahna. Ya Umi eta tuh doa ti Habib Umar teh budak geure ijazahan, nepikeun ka ayeuna tah. Ya, ka Akbar, ku abdi can diijazah. Adina teh aya nu diijazah. Soalna abdi ningali budak teh can perlu doa ieu. Can yang hareupan naon nu disanghareupan ku abdi. Nah, jeung lamun diijazah teh atau misalnya ijazah kumaya supaya lancar gitu tah. Engke mun lancar heug beunghar zolim bung zakat gitu, urang kaboga dosa teu sanggup gitu. Ya kunaon geuning kan minta ijazah doa ka guru teh tara gampang gitu. Sabab nu ngaijazah guru ngaijazah doa teh ikut bertanggung jawab secara batin. Mantak abdi ge milih-milih tah ka murid gitu rek ngaijazah doa maneh baca yeuh gitu tah. Pilih-pilih. Ya, kira-kira dia tuh budak teh lamun meunang tah nu didoakeun teh hasil bakal istiqomah atau henteu. Tah ayeuna mah tapi ieu mah kan ijazah ti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jeung teu perlu ijazah sejen ieu wae. Sabab ieu asbabun nuzul ayat. Ayeuna Auf bin Malik mulang naon amprok jeung pamajikanana. Di imah pamajikanana nanya, wahai suamiku Auf, ceuk Kanjeng Rasul naon mengenai budak urang teh petunjukna kumaha? Ceuk Kanjeng Rasul geus tong diteangan tapi urang dititah duaan jeung maneh. Nah, jadi lamun ngadoa teh tong sorangan-sorangan ya. Mun geus nu boga kan ya anu can boga pamajikan mah ya sorangan we. Ya, anu randa nya sorangan gitunya teu kudu ngaudangkeun salaki batur di WA urang ngadoa teu perlu gitu. Nah, tapi nu boga pasangan suami istri bareng komo urusan anak ngadoanan tong sorangan bareng jeung anak urang jeung salaki urang. Jadi ceuk Kanjeng Rasul urang titah maca la haula wala quwata illa billah. Akhirnya mereka duduk berdua dan baca la haula wala quwata illa billah dari siang itu sampai malam, tidak berhenti kecuali diselingin sholat, tidak berhenti. Lalu tiba-tiba malam pintu diketuk, begitu dibuka anaknya pulang membawa ratusan domba gonimah. Jeung budakna datang mawa domba ratusan, mawa domba nu seueur lah gitu. Teh disebutkeun hadis ieu jumlahna sabaraha, jumlah nu seueur. Kaget tah indung babana. Nanya ke anakna, ieu kumaha caritana jang kok ujug-ujug maneh tepi ka imah. Puguh ieu Pak. Abdi teh ditawan ku musuh,
di rantai besi. Ya, panangan di rantai besi, sampean di rantai besi, awak sadayana di rantai besi. Unggal penting usaha untuk bisa lepas daripada ikatan tersebut teu bisa, nyeri nu aya. Tiba-tiba tadi can lila sebenarnya mah. Eta tali ujug-ujug logor sorangan. Tiba-tiba itu longgar. Logor eta tali besi teh. Jadi teu kudu saha eta teh leupas sorangan. Yang geus logor abdi ngalepaskeun diri, leupas sorangan. Ya dinu suku, dinu leungeun, dinu awak sadayana bisa lepas. Begitu lepas, jol we abdi siga dibawa ku angin jeung domba-domba ye tepi ka hareupeun imah. Abus akal teu? Abus akal teu? Teu abus akal, kajadian teu? Kajadian teu? Iya kejadian walaupun tidak masuk akal. Henteu percaya hadis kok teu percaya. Ini adalah hadis asbabun nuzul ayat tadi. Datang yang ada has buru-buru ya Abi Malik kakak Nabi. Encan gepok ngomong Abi Malik ka Kanjeng Nabi geus mere kabar ti heula. Ngadawuh di payun. Aw geus teu kudu bebeja. Allah geus nurunkeun ayat mayyataqillah yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Jadi ayat ini turun sebagai pembenaran atas kejadian ini. Nah, jadi lamun jadi umat Islam teu percaya kanu doa, teu percaya kanu dikir. Oh, dikir musyrik. Sakur nu teu abus akal, musyrik, bid'ah, salah. Berarti itu percaya kan hadis ieu. Sedang ia adalah hadis yang menerangkan asbabun nuzul ayat mayatakillah yaj'al lahu makhraj. Nah, apakah ketidakmasuk akalan itu akan berlaku sampai kiamat akan berlaku? Maka ada mukjizat, ada karomah, ada sihir. Karomah di para aulia. Nah, orang bisa jadi wali teh ya kehendak Allah. Orang manteng ke Allah insya Allah bapak sadayana orang sadayana ku Allah sing takdirkeun jadi wali. Amin. Ay wali Allah teh naon nu dipika cinta ku Allah. Hayang naon wae dibere. Nah, lamun teu abus akal ya justru eta urang munajat ke Allah teh supaya ku Allah dibere anu teu abus akal. Jadi lamun dibere ku Allah teu abus akal, jadi kalem aja. Jadi ulah dibere ya ustad ya, misalkan anak nu ti mana, ustad anu ti Sumur Gintung misalkan. Ya, tiba-tiba ya ngabangun pasantren teh hese gitu ya. Tiba-tiba di mana we datang rezekina, jo jadi we satahun. Tadi ini 10 tahun terjadi atau dalam 3 bulan jadi. Wah ngomong ya masyarakat kata si Ustad di mana bawa anu cuci uang money laundry wah segala rupa kalem bae ya. Nah, jadi lamun tidak masuk akal berarti ya alhamdulillah itu orang berarti Allah insya Allah nyaah ke orang itu karek ge dituduh naon karek ge disebut munjung montrong naon sih nyebut aing munjung. Jadi cicing we jawab ku kanyataan baheula Bapak abdi almarhum Haji Sobur Tajudin lamun aya nu mengkritik magahan ka abdi cicing tong dijawab jawab we ku kanyataan. Jadi lamun orang jadi ustad ya orang dikritik lain ustad wae orang jadi patani nyawa hasilna alus nu batur ku beurit nu urang teu padahal orang nyaho cara kumaha lah gitu kan melaknat kumaha gitu kan carana gitu kan. Wah itu mah yuk
munang tatanya kemana tak jadi berita begitu teh nya bener tatanya nya bener nanyakeun misalkan anak pakai naon gitu kan atau camarakna kumaha gitu kan tapi untung babari kasinggung babari panas mus utik pokoknya aing minta diriungkeun ya mal aya arana masalah kasakusuk diriungkeun bener aya teh mal aya anu aya tambah ribut ya naon-naon lamun orang menang menang proses ya proses maka jawab proses yang mungkin tidak kita sukai maka jawab saja dengan kenyataan. Dan Allah itu akan selalu memberikan kepada kita keadaan yang kita tidak suka. Nah, model ayeuna ya abdi. Tuh si kakak meuli motor. Tah ibu-ibu mah deket aja motorna kan. Isuk-isuk teh urang teh ngajajal. Geus 3 poe teh ngajajal motornya. Henteu jadi keneh wae nepikeun ka ayeuna. Ya, mus-mus kurang arek aya urusan cek ustad ya aya urusan ieu ya mus-mus tadi sore cuman geus mandi ge aya anu rekonsultasi anakna proses di dieuna kumaha gitu rupa-rupa kita menjalankan itu bukan harus yang kita suka ya yang kita jalankan itu yang Allah suka bukan yang kita suka. Yang kita jalankan itu yang baik. Yang baik itu kadang kita tidak suka. Asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa ansa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Kadang-kadang kita ini tidak menyukai sesuatu padahal sesuatu baik buat kita. Kadang-kadang kita menyukai sesuatu padahal sesuatu itu tidak baik buat kita. Cing, lamun pilihanana bapak ibu sadayana. Ya, komo yo ibu-ibu mah nya tanda-tanda orang-orang tes itu ta ibu-ibu ngadangukeun gitu. Apakah akan menjalankan sesuatu yang baik padahal kita tidak suka? Pilih mana? Menjalankan yang kita tidak suka walaupun itu baik buat kita nu pertama atau menjalankan yang menjalankan yang kita suka walaupun itu tidak baik buat kita rek nu pertama rek nu kedua nyaan lamun nyaan bener ibu mau menjalankan bapak mau menjalankan yang tidak disukai karena itu baik buat kita insya Allah bakal menjadi manusia yang ujungnya bahagia yang ujungnya akan berhasil karena yang kita suka berarti diri kita hawa nafsu ya? Maka caranya bagaimana supaya kita bisa menjalankan yang baik walaupun kita tidak suka. Akhirnya yang baik yang kita tidak suka itu bisa kita sukai. Caranya bagaimana? Caranya adalah ikhlas. Maka panca jiwa pondok kita yang pertama itu adalah keikhlasan. Dan keikhlasan itu ada dua. Orang ikhlas itu ada dua. Jadi kenapa orang ikhlas? Karena ikhlas itu kalau orang sudah ikhlas tidak bisa digoda ku setan. Wah, nanaonan ngaji. Ini ge perem suka tapi tidak baik. Tidur habis subuh enak. Tunduh disarekeun. Enak, suka. Tapi baik apa tidak? Mangkat ke masjid tunduh maksakan tidak kita suka tapi itu baik kita jalankan insya Allah baik insya Allah berhasil. Nah jelema nuncan ikhlas gampang digoda ku setan cabab cek iblis la uguyan nahum ajmain
Tongboro tukang ngarambet, ustad oge bisa digoda ku setan, kiai oge bisa digoda ku setan. Naon sabab cek iblis la ughwiyannahum ajmain, ku Allah diizinkeun diberesin surat izin menggoda ya, jadi beri izin ku Allah, minta Allah panjang ke umur, cek aran dawuh Allah, innaka minal mungdorin, kamu dipanjangkan umur. Tapi cek iblis deui, lau biyanahum ajmain illa min ibadikal mukhlisin. Di dalam ayat lain illa min ibadikal mukhlasin. Jadi ikhlas teh ada dua, jelema ikhlas teh ada dua, yaitu mukhlis dan dia tuh mukhlas dan mukhlis. Makan ayah kan anu arana mang mukhlas kan, nah, ayah anu arana mang mukhlis gitu kan. Salah nu bener mah mukhlis, aing nu bener mah mukhlas gitu. Padahal dua-duana bener. Non bedana mukhlas jeung mukhlis. Mukhlas yaitu orang yang diberikan oleh Allah, ditakdirkan oleh Allah tanpa usaha dia jadi orang yang ikhlas. Jadi gipen langsung diberet, berat ku Allah ikhlas. Tanpa usaha, jadi jelema nu ikhlas. Mukhlis jelema anu tadi nah teu ikhlas, kira-kira siga abdi lah nu diajar keneh untuk ikhlas, eta jelema insyaallah orang mukhlis. Jadi orang yang jadi ikhlas tapi dia harus berusaha. Aduh berat ya, cekolot teh ditahna kieu, tapi urang teh kahayang urang mah kieu, cekolot ditah kieu. Mengikuti keinginan orang tua misalkan udah berat terasa berat, belum ketemu ikhlas. Usahakan terus, yaitu proses ya untuk menjadi orang yang mukhlis. Orang yang ikhlas dengan proses itu namanya kalau sudah ikhlas, setan geus teu bisa ngagoda. Lamun teu bisa ngagoda, yang terasa berat itu akhirnya akan terasa ringan. Yang baik yang kita tidak suka itu akhirnya akan kita sukai, akan kita sukarela kita jalankan. Ibu-ibu gaduh putra teh? Gaduhnya sesana gaduh. Aya nu gaduh orok teh ayeuna. Ayeuna gaduh suur suarana, gaduh orok saeutik suarana, berarti geus karolot, adakna geus galedeh. Lamun anu tos ageng ge putrana pasti inget keneh baheula nyusuan, peuting-peuting ngaganti popok, baman baheula mah popoknya ayeuna enggak ganti pempes, peuting-peuting ya, sare tibra kudu hudang ya, sare keur tibra dihudangkeun ya, ku bapana ge sok ngambek. Nah kunaon ku orok teu ngambek, pada sarua dihudangkeun, digedor-gedor ku tatangga, komo kudu nagih hutang mah tengah peuting ngegedor-gedor pantun nagih hutang disupatana ge tuh didoakeun ge bolak-balik ka Allah terus sing tabrakan balikna segala rupa, padahal teu meunang ngadoakeun goreng. Tapi kunaon ku anak urang, ku orok urang ngajalankeunana dengan senang hati. Sabab karena orang ikhlas, diganggu teu karasa kaberapa. Mata kurang ibadah teh sing tepi orang sadayana, mudah-mudahan sing nepikeun kanu darajat ikhlas. Pun geus ikhlas deukeut kanu takwa, bakal tepi. Mun geus ikhlas bakal tepi kanu takwa. Kunaon? Sabab jelema anu ikhlas pasti daek memaafkan. Wal afu aqrabu littaqwa, memaafkan itu dekat dengan takwa. Jadi orang tidak orang dendam, kesel, ngarasula, berarti orang jauh keneh jeung takwa. Lamun urang geus jeung takwa, ya Allah jalema takwa, ya ja'allahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Lamun ku Allah dibere jalan keluar tinu sagala masalah, dibere rezeki tinu jalan nu teu disangka-sangka, hirupna yang naon deui?
Cukup teh hirup gitu? Cukup teh? Lamun teu cukup kamalinaan sarakaharana boga masalah ku Allah diberi jalan keluar. Lain urang neangan ya, lamun aya jelema neangan ke can hasil tinu masalahna berarti neangan kena jalan keluar mah panggih. Tu Auf bin Malik lamun nyusul budakna panjang cenah jauh ieu teh tempat musuh teh jeung urang teh. Kunaon kok geus tepi ka dieu? Lamun lempang ge poe-poe berhari-hari. Nya kitu tadi tos dicaritakeun teh. Begitu ka borgol kabuka langsung abdi siga dibawa ku angin, malaikat mawa tepi. Itu kan lain teu abus di akal hungkul. Tetapi itu fakta, Allah mere jalan keluar. Allah lah yang menciptakan jalan keluar. Coba lamun bapana nyusul ka ditu, kira-kira salamet moal? Nyusul anak nuker di barogot ku musuh, salamet moal? Moal salamet. Itu seperti orang yang punya masalah mencari jalan keluarnya sendiri. Moal kapangi? Boga hutang, neangan uang cepat. Oh, ieu mah Allah mah moal heseun. Tentunya kun bae hutang 50 juta majang saeutik. Ama bisa ujang doa sapeting bisa menang duit 1 miliar. Ngan aya syarat aja gitu kan. Kita da aya biasana sok pakai istilahna teh naon nya? Maharna. Aya maharna jang sabaraha? Sabarabah 5 juta. Heugeus teu boga naon, abdi teh motor heugeus geun bae. Ku motor we maharna. Atawa jual motorna dibikeun duitna 5 juta. Duit eueuh motor kajual. Ya, boro-boro mayar hutang. Aya anu kejadian gitu? Aya nu kejadian gitu? Seueur nu kena pedang, samurai, toke. Ih, babaturan abdi keun aku toke, lain babaturan mondok tapi lain jelema bodoh, diplomat di Konjen RI di Jeddah. Balik katipu toke. Kenapa mak? Ini saya pinjam uang. Berapa? 150 juta. Buat apa mas? Kan sampean punya pensiun. Bukan makan cukup. Ini anu. Nanti saya kembalikan, pokoknya saya pinjam. Saya kembalikan 2 kali lipat. 1 minggu, 3 hari. Saya kembalikan 300 juta. Haram mas. Ya sudah, terserah penjenengan mau apa disodakohkan, apa untungnya terserah bagaimana. Emang kenapa ini? Buat apa uangnya? Buat beli toke. Loh, maksudnya ini sudah ada yang mau beli 1 miliar, suruh saya nyari. Ini yang jualnya sudah ada 150 juta. Jadi untung 850 juta. Cuma beli terus antar aja. Padahal nu meuli jeung nu ngajual sakongkol. Bebaturanana toke dibeli 150. Jadi beneran abdi mah teu mere. Tapi manehna menang duit tinu saja 150 juta. Begitu toke di tangan dikejar anu 1 miliar, eueuh nu meulina. Balik deui rek mulangkeun ka jenteung potong rugi 50. Eueuh nu ngajualna. Menang toke harga 150 juta. Digoreng teu ngeunah, dipelihara eueuh pikarsepeunana. Sabab hayang beunghar ngadadak gitu nya. Jadi tidak karena ingin. Ya, dunia itu seperti bayangan bolak-balik abdi disampaikan. Kita mencapai sesuatu bukan karena kita inginkan, tetapi karena kehendak Allah. Allah akan memberikan kita sesuai apa yang kita butuhkan. Allah akan menguji kita sesuai dengan kemampuan. Itu saja, alhamdulillah perantas saja. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga langsung we dituang ngarangke ngarangke tos ieu jongjon netepanan.